Namaku Siti Khadijah. Memeluk Islam adalah keputusan terbaik dalam hidupku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun Abdi Cornelia sareng Devita rekan Abdi di dieu bade ngabahas resensi film anu judulna Merindu Cahaya The Amstel. Di handap ieu identitas film. Identitasna nyaeta judulna nyaeta Merindu Cahaya The Amstel. Anu genrena religius disutradarai Hadrah Daeng Ratu jeung produser Oswin B. Soeganda UNK, studiona Maxstream Original jeung distributorna Maxima Pictures Unlimited Production jeung durasina 107 menit anu dirilis 20 Januari 2022 jeung ngagunakeun basa Indonesia. Karakter dina film Merindu Cahaya The Amstel nu kahiji aya Amanda Rawles salaku Hadijah atawa Van Hopen. Nu kadua Brian Domani salaku Nicholas. Nu katilu Rachel Amanda salaku Kamala. Nu kaopat Okky Setiana Dewi salaku Fatimah. Nu kalima Ridwan Remin salaku Joko. Nu kagenep Maudi Kosnaedi salaku Indung Kamala. Nu katujuh Dewi Irawan salaku Bibi Kamala. Nu kadelapan Floris Bosma salaku Nails. Nu kasembilan Angela Roloff salaku Indung Marin atawa Hadijah. Sateresna aya sinopsis film. Film ieu nyaritakeun hiji awewe Walanda ngaranna Marin Van Hoven. Marin samemehna boga kasang tukang dina kahirupan bebas nu ngabalukaker dirina ancur ku kalakuan urut kabogohna. Waktu harita Marin ampir-ampiran bunuh diri dina mobilna, tapi kabeneran aya wanoja agamawan nu ngaranna Fatimah datang pikeun ngareunkeun kalakuan Marin jeung nyoba nulungan manehna ku cara ngaluarkeun Marin tina mobilna. Dina pendak sareng Fatimah, Marin parantos ngocorkeun manah ka Fatimah. Kitu deui Fatimah anu parantos masihan pancarahan supados Marin ngarasa parantos napi hidayah pikeun janten manusa anu langkung hade ku ngalaksanakeun agama Islam. Sanggeus mutuskan pikeun asup Islam, Marin ngaganti ngaranna jadi Khadijah. Khadijah anu ayeuna awewe muslim teu kahaja pendak sareng Nicholas Van Dyck, fotografer sareng wartawan salami jadwal sibukna. Nicholas boga waktu pikeun muterkeun kamerana ka sagala rupa arah. Nepi ka hiji poe kamera manehna nyekel ngahaja fokus kana motret Khadijah. Dina kaheranan Nicholas ningali kagelisan banget awewe cahaya sarupa jeung indungna. Dina waktos eta Nicholas henteu nyalira anjeunna sareng batur sapagawean anu namina Joko, saurang nonoman ti Indonesia. Nicholas kacida sumangetna ngeunaan kahayangna sangkan Khadijah jadi subjek artikel ngeunaan awewe muslim Eropa. Kungsi menta indin ka Khadijah, tapi Khadijah henteu tiasa nampi tawaranna. Sababaraha kali ditampik, Nicholas teu kaluar tina cara pikeun terus ngayakinkeun Khadijah satuju janten narasumber.
Kalian ti Fatimah, Hadijah oge boga sobat di Indonesia ngaranna Kamala. Sakapeng Kamala mikir yen kaayaan Hadijah ngajadikeun dirina ngarasa kagok sakumaha murid nyang harepan guru agamana. Hal ieu kajantenan kumargi Kamala rumaos elmu agama Hadijah langkung dewasa tibatan anjeunna. Persahabatan Kamala sareng Hadijah henteu mulus saparantos anu dibayangkeun. Duanana aub dina carita cinta segitiga. Kusabab pasamoan dirina kalawan Nikolas, dina hatena tumuwuh bibit cinta. Kamala henteu terang yen Nikolas leres-leres gaduh perasaan ka Hadijah. Di sisi sejen, Hadijah cicingeun resep Nikolas sabab sieun sobat pangalusnanya bakal nyakiti. Lila-lila Kamala manggihan yen Nikolas resep ka Hadijah. Asihna karasa teu dibales jeung manehna mikir yen Hadijah teh sobat munafik sabab diharepeun Kamala Hadijah ngaku yen manehna teu resep Nikolas. Tapi dasarna Hadijah boga parasaan ka Nikolas anu leuwih ti saukur. Kusabab rasa cinta anu luar biasa, Nikolas anu sanes Islam sumanget diajar Islam demi awewe nu dipika cinta. Nurutkeun Joko salaku sobat Nikolas. Nikolas teu kudu asup Islam ngan alatan hiji awewe nu dipika cinta. Dasarna nalika sagala niat diandelkeun salian ti Allah, dipika hariwang bakal kuciwa. Tungtungna Nikolas sadar sarta mutuskeun pikeun ngagem Islam lantaran lillahi ta'ala. Sebenarna tina hatena murni, teu paksaan atawa dorongan ti saha. Ngeunaan cinta Nikolas jeung Hadijah. Aranjeunna tungtungna dihijikeun dina cara paling geulis nurutkeun anjeunna. Kaunggulan film ieu nyaeta Merindu Cahaya The Amstel, gaduh jalan carita anu pikaresepen sareng tiasa ngajelaskeun konflik anu rumit. Pesen anu aya dina film ieu saleresna cocok pikeun ditingali ku sadayana kelompok. Film ieu oge ngagambarkeun pentingna toleransi sareng henteu gampang nyalahkeun batur nalika aranjeunna ngalakukeun salah. Saterusna aya kakurangan film. Seueur pesan moral anu ditepikeun ngaliwatan film. Bos sacara implisit sareng eksplisit ngajatenkeun film ieu ampir tanpa cacat. Sanajan kitu carita kalawan ending nu gampang diprediksi nganyadikeun sensasi nalika ningali film ieu kirang seru. Amanat film ieu nyaeta film ieu sacara gembleng nekenkeun pesen yen moal telat pikeun uwi deui ka Gusti. Salian ti eta, carita lalampahan Hadijah salaku umat Islam sigana nepikeun amanat ka hadirin sangkan salawasna kaasup jeung pasrah ka Allah. Dina naon wae anu dipilampahna. Sekian video pembahasan ngeunaan resensi film anu judulna Merindu Cahaya The Amstel.